Kamarana ari urang Sunda disebut aya, disebut aya. Kamana atuh? Urang Sunda kamarana, urang Sunda dimarana, urang Sunda urang mana, urang Sunda anjeun saha. Nahangan saukur nu ngeusian kulon Jawa, nahangan saukur lalajo bari kumetat, gancang gerah udang buka celik buka mata, gerah tembongkeun urang Sunda oge bisa tembongkeun urang ge bisa mela nagara, tembongkeun urang ge bisa jadi pamimpin, urang ge bisa nangtung ajeg jeung kawasa, lain saukur bisa unggul jeung kumaula. Aduh sikabayan urang Sunda, urang Sunda lain sikabayan, sikabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi sikabayan. Anu karesepna ngan ukur ngageret ceuli, anu karesepna ngan ukur heuayeun nundutan, anu karesepna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calangap ngitungan bentang di langit. Mun urang kabeh reus jadi urang Sunda, pikiran deui naon nu dikareus. Lamun urang Sunda kabeh jadi sikabayan, kuring melang hiji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Hararaya sok buktikeun lamun nya urang Sunda teh aya keneh, tempokeun yen urang teh aya keneh. Ulah siga ayeuna disebut aya dan teka ciri, aya disebut eueuh da loba kengen nu ngaku aya. Kamarana urang Sunda teh euy udah ade sikabayan urang Sunda, urang Sunda lain sikabayan, sikabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi sikabayan. Anu karesepna ngan ukur ngageret ceuli, anu karesepna ngan ukur heuayeun nundutan, anu karesepna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calangap ngitungan bentang di langit. Lamun urang kabeh reus jadi urang Sunda, pikiran deui naon nu dikareus. Lamun urang Sunda kabeh jadi sikabayan, kuring melang hiji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Sikabayan urang Sunda, urang Sunda lain sikabayan, sikabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi sikabayan.